Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, mitra-mitra kaum dangu sadayana, urang masih keneh tiasa patepang dangu deui, tiasa sasarengan deui, sok sanaos mung di Jomantara ngalangkungan channel Carsun Bakekok. Alhamdulillah, dina dinten ayeuna urang neraskeun di dongeng anu katunda dina dinten kamari, jajar nasi kamileung dina dinten ayeuna teh bagian anu ka 66 na. Mudah-mudahan ku ayeuna ieu acara dongeng Sunda teh sing ngajantenkeun panglipur kalbu, pangebrah manah, hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana, di suklakna di sikulukna, anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda, tengah-tengah memulai seni urang, seni tradisional Sunda. Tong hilap, anu seneng kana dongeng misteri, mangga dangukeun wae keclakna Cimata Panganten di channelna Londok Salto. Tong hilap oge di subscribe tapi di subrek nya. Mangga wilujeng ngadangukeun. Prung ah. Pala mitra kaum dangu sadayana, Panji Sanan anu nalukeun karajaan Jambarwati anu dirajaan nyaeta ku Prabu Amarwetu. Antukna Prabu Amarwetu sorangan anu geus taluk ka Raden Panji Sanan. Harita wakca tur janji manehanana rek asup ka agama Islam. Dituturkeun ku tangtuna papatih, sonopati jeung sakabeh mantrina, kabeh jumlahna nu aya di karaton geus asup agama Islam kakocapkeunana. Geus dipeuncit itu jeung ieuna. Panji Sanan jelas hiji jalma anu ngarti kana agama, ngarti kana itu jeung ieuna. Nepikakeun bisa mawa jalma asup kana agama Islam anu aya khususna di istana, lantaran Panji Sanan disaprak nalukeun Raja Amarwati atanapi Jambarwati, Raja Amarwetu, sakabeh ponggawana marilu asup agama Islam. Syukuran dilaksanakeun ku Panji Sanan. Sakabeh anggota kerajaan timimiti raja, patih, senopati jeung para mantri anu ngariung ngarimpak merbayaksa, euweuh anu diuk dina korsi kaasup Panji Sanan. Panji Sanan dianggap hiji tokoh di eta pitempatan, hiji satria anu gagah sakti, mampu mawa jalma-jalma anu gararagah asup agama Islam. Kakocapkeun sararea harita geus asup agama Islam. Iwal ti rahayatna meureunan anu acan. Nu tangtu rahayatna bakal dibere pemahaman ku para ponggawa anu geus didik, anu geus dididik ku Panji Sanan. Di poe ka poe Panji Sanan anu tetep aya di istana. Panji Sanan anu nebarkeun agama Islam kadenge kamana-mana, kadenge ku rahayat, kadenge ku nagara-nagara lain yen Panji Jambarwati ayeuna geus alih fungsi jadi kerajaan Islam. Sararea geunyeeleung lantaran Prabu Amarwetu ayeuna geus asup agama Islam. Gara-gara hiji satria anu ngaran Panji Sanan anu geus nalukeun Jambarwati, pajarkeun cenah ditukeran ku agama. Prabu Amarwetu ayeuna anu geus ngajangelek hiji raja anu tangguh, lain tangguh kur dina ilmu na hungkul, tapi tangguh teh dina ilmu agama. Anu terus-terusan diwejang ku Panji Sanan, dianggapna guru ku sakabeh jalma nu aya di karaton, nu ayana di istana. Ngaji digalakeun di mana-mana. Teu di mana teu di meni Panjisanan anu ngagalakeun ngaji anu dituturkeun ku Prabu Amarwetu nu jelas ngurilingan sabudeureun eta nagara. Pikeun nyebarkeun agama Islam, Panji Sanan ayeuna geus kasohor ka mana-mana, hiji tokoh penyebar agama Islam anu teuing datangna ti mana. Ti poe ka poe, ti waktu ka waktu, kocapkeun dicokot singkatna, sataun Panji Sanan aya di nagara anu ngaran Nagara Jambarwati. Eta nagara Jambarwati pamorna geus beda ti samemehna. Jalma anu rek asup ka nagara Jambarwati jelas ngarasa segan, sebab nagara Jambarwati cenah aya tokoh terus satria hebat anu geus ngelehkeun Raja Jambarwati nu gagah sakti anu ngaranna Panji Sanan. Ayana Panji Sanan di nagara Jambarwati kadenge ku dulurna, dulurna Prabu Amarwetu teh nyaetana Prabu Waringin Sungsang. Masih keneh sapupuna anu sama-sama anu sarua boga nagara. Prabu Waringin Sungsang anu memang dibejaan ku patihna nyaetana Patih Junta. Prabu Waringin Sungsang anu keur calik di nagara dina korsi kerajaan tenang nakeranan bari pikiranna inget ka hiji wanoja nyaetana Ratu Agung Dewi Keningan, Ratu ti nagara Jati Kameling. Senopati kacida pisan kagetna lantaran Ki Patih Junta ujug-ujug datang ka manehanana tanpa dipanggil, tanpa dipenta. Barang datang harita Patih Junta pok ngomong ka Prabu Waringin Sungsang. Sampurasun Gusti, kaula nyangakeun semah pangabaktos. Tarima ku kaula. Aya naon Ki Patih? Bangun anu penting naon, aya berita naon ieu teh? Punten Gusti, aya anu aneh nu kakuping ngaliwatan selentining angin. Beja pabeja-beja saurna nagara Jambarwati. Nagara Jambarwati kunaon? Nagara Jambarwati ayeuna tetela alih fungsi jadi nagara Islam. Nagara Islam. Ke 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 ke. Terus Amar Wektu kumaha? Gusti Prabu Amar Wektu anu tos lebet ka nagara, tos lebet ka agama Islam. Ai, nu bener ieu teh. Sumuhun Gusti. Saha nu geus nyebarkeun agama Islam ka nagara eta? Hiji pamuda anu gagah tur sakti anu namina Pancisana. Saurna anjeunna hiji sesepuh tur satria gagah maharosa anu nyanak ajaran agama Islam ka nagara Jambarwati. Waduh. Cilaka. Kunaon Gusti? Anjeun apal Ki Patih? Nagara Jambarwati teh nagara warisa sarua jeung nagara Galahpasa. Kula dulurna kapilanceukna si Amarwat ngarasa aneh, ngarasa heran, ngarasa bingung kunaon Amarwatu make jeung asup agama Islam, agama nu teu dikanyahokeun ti mimitina. Padahal jelas Jambarwati nagara anu gagah, nagara anu kuat. Tapi buktosna Gusti Prabu Amarwatu teu kiat ngalawan eta pamuda anu namina Panjisanan saurna pami teu lebet ka agama Islam Jambarwati bakal disita tur digentos rajana nyaeta ku Panjisanan. Terus nya Gusti Amarwatu ngemu anjeunna parantos taluk papatihna teu mampu seropatina ngalumpuruk rahayatna para ponggawana para mantrina nu tangtos bakal ngiring kana jadi rajana. Sedengkeun Prabu Amarwatu parantos taluk ti hiji lalaki hiji pamuda anu gagah sakti nu ngaran Panjisanan. Saha sebenarnya eta Panjisanan? Teu terang. Hiji pamuda andar-andar saurna nu teu puguh ti mana asalna ngan anu jelas ngagaduhan aji kasakten anu hebat anu cantang tu nagara urang bisa mampu saurna. Wah, ulah sok jingsieunan kitu sanes jingsieun. Gusti Prabu Amarwatu sareng Gusti Prabu Waringin Sungsang nyuhun salira pangartosna nu teu jauh beda kahebatanana teu jauh beda kakuatan nagara na oge sami taluk dina waktu nu sakerjep ku eta pamuda hiji satria nu namina Panjisana. Waduh, lamun kitu urang kudu waspada ceringcing pageuh kancing sarengset pageuh iket. Lila-lila Panjisanan bakal mapai ke belah dieu. Samemeh Panjisanan mapai ke belah dieu urang kudu bisa nyangkalak Panjisanan. Tangtos. Tapi kumaha cara? Sedengkeun sakelas Prabu Amarwatu nu gagah sakti teu tiasa mampu ngalawan Panjisanan komo deui model kaula. Sanajan kaula memang ngaku patih junta anu gagah senopati anu memang gagah janur lerit gagah, tapi kaula teu yakin kudu bisa mampu ngelehkeun Panjisanan. Da tiasa katingali kamampuan Panjisanan anu sakumaha hebatna. Sedengkeun Patih Amarwatu teh nu ngagaduhan nu disebutkeun cameti lebur jangga teu tiasa metu kana awakna Panjisanan. Walah, memang benar. Jadi kudu kumaha tuh urang gitu Paman Patih? Tangtos urang kedah nyuhunkeun bantuan. Bantuan? Ka mana nyuhunkeun bantuan teh? Ka mana deui? Pami sanes katatangi nagara urang nyaeta nagara Jati Kameli. Walah, era aing kudu minta bantuan ka Ratu Nyimas Dewi Keningan. Nah, kedah izin sagala. Apan tos jelas Gusti Prabu teu kiat ngalawan Dewi Keningan. Memang bener kaula geus eleh ku Dewi Keningan. Tapi lamun ngahaja Minang Saraya kula minta bantuan, waduh, acida pisan erana kaula. Hiji raja nu gagah, hiji raja nu kuat tigalah pasi minta bantuan ka nagara leutik, nagara Jati Kameli. Ampun Gusti, nagara Jati Kameling memang alit. Tapi nagara Jati Kameling lamun ngan nyerang ka nagara urang, nah urang tiasa mampu nang ngimbanganana. Anu disebutkeun nagara alit. Oh. Jadi kumaha? Memang aing ngaku. Jiga-jigana moal aya hiji nagara nu mampu ngalawan kahebatan ti nagara jadi kamalingeun. Lain kurweh pamimpin-pamimpin anu gagah sakti, tapi jelas para punggawana, para punggawa pilihan. Nu asal-asalan teu asup di nagara jadi kamaling. Sumung. Anu matak Panji Sanan numutkeun jisim abdi lawan hiji-hijina nyaetana Ratu Nyimas Dewi Keningan. Sahabab jawara-jawara raja-raja anu tos katingali satria-satria ti sabanagara budak ngorana euweuh nu mampu hiji oge pikeun ngalawan ka Nyimas Dewi Keningan. Gusti nyalira pernah terang tur pernah tarung teu mampu. Memang benar. Jadi kudu kumaha wayahna. Pami Gusti ayeuna Minang Saraya ka Nyimas Dewi Keningan nyuhunkeun bantosan supaya tiasa ngalawan Panjisana. Dah anjeunna bisa daekeun. Tah ieu nah anjeunna keresaeun tawa henteu. Weh kumaha ieu teh mere solusi barjeng teu puguh. Sadayana kedah dicobi Gusti. Perkawis bade masih bantosan atawa henteu nama teu langkung anjeun. Ke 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 rada kaharti ku aing. Jadi kula kudu Minang Saraya ka nagara Jati Kamaling. Waduh aing rada era euy. Sabab jalma-jalma di Jati Kamaling geus arapal ka kula. Kaasup ti Patih Maktapura, Seropati Bajul Gantaro, oge panglima perangna Ki Jabang Aruna, Gusti punten. Ayeuna kapalang Gusti era, kapalang Gusti Wirang. Da sanajan kumaha oge Gusti parantos kantos taluk dina pananganana Nyimas Dewi Ratu Keningan. Kagok urang teh ceuk paribasana kapalang belang. Anggap we urang teh bawahan manehanana bawahan. Teu bisa, teu bisa, teu bisa. Kula Prabu Waringin Sungsang anu gagah sakti di nagara Galapasi kudu nyemah-nyemah minta pitulung ka Dewi Keningan. Teu bisa, teu bisa, teu bisa. Waduh. Moal bisa ditarima ku kaula ieu usulan kawas kieu mah. Nya teu sawios. Ngan eta mah usulan ti abdi we. Kitu margi pangemut abdi numutkeun abdi hiji-hijina jalmi anu tiasa mampu ngimbangan Panjisanan teh nyaetana ti keluarga si Kamile, Raden Gusti Kamile ti nagara Jati Kamali. Waduh, udah dipikiran heula jero ieu. Sumangga emutan ku Gusti. Pamitos kapenak mangga urang sasarengan angkat ka nagara Jati Kamali. Ke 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 ke. Kudu rada dipikiran heula ieu ulah gagabah ieu. Kahiji kula bakal era tangtos, kadua-duana kula bakal disegi-segikeun ku Pati Maktapura. Moal nah Maktapura Jabang Aruna Bajul Pataru jalma anu ngarti satria wiwaha anu moal ngera-ngera anu tara calutak. Kaula apal Kaula terang Gusti, yakin, yakin. Rada katarik pun kieu mah. Kantun diemutan ku Gusti iraha waktosna urang angkat ka negara Jati Kameli. Wios kaula Patih Junta sareng Senopati Janul Relerit anu bakal angkat nyarengan salira Gusti. Sabenerna lamun kudu dibejakeun aing teh hate oyag-oyagan euy. Oyag-oyagan suhun. Nah aing kudu beja ka maneh sagala rupa ieu teh. Maksadna oyag-oyagan kumaha Gusti? Waduh aing geus salah ngomong ya. Lamun kudu dibejakeun ate aing teh oyag-oyagan jajantung aing nyud-nyudan. Nginget-nginget ka Dewi Keningan anu geulis rancunit endah kabina-bina, irungna nu kuwung-kuwungan, pipina nu ngagelem, alisna nu ngajeler paeh, panona aya cileuhan. Sadayana ge aya Gusti, oh nya nya. Sakantenan we atuh Gusti, manawa sareng manawi Dewi Keningan atuh naksir oge ka Gusti Prabu. Apanan Gusti Prabu teh anu gagah sakti sajabadina kitu kasep ngalempereng koneng. Memang bener. Sugan jeung sugan susuganan melihui datang enog sugan jeung sugan. Lamun kitu 3 poe ti ayeuna siapkeun kareta kancana nu pangalusna. Kula bakal datang Minang Siraya ka nagara Jati Kamali. Janten Gusti Kersa Minang Siraya. Kaula Minang Saraya sabenerna kaula yang papanggih jeung Nyimas Dewi Kameling, ratu di Jati Kameling. Dewi Keningan jiga-jiga nama pami ningali ku syariat tangtos aya hate oge kasalira. Tah teuteup-na anu sieup anu layu sorot panon anu seukeut nunjukeun hiji wanoja anu sajatina wanoja ningali tur neuteup ka hiji lalaki anu ngabogaan hate tangtuna. Oh kabeh kabogaan hate we jelema mah meureun. Enten. Teuteup-na Dewi Keningan nu katingali ku kaula nunjukeun rasa anu beda jeung teuteupna ka jalma-jalma nu lainna dibanding ka salira Prabu. Aku bah gitu teuteupna. Sorot panon anu bogoh teuteup sieup anu ngandung harti sanajan teu ku biwir sakolebat kula bisa apal. Dah ieu teh bisa kieu. Teu bisa dipungkir. Yen Gusti Prabu anu gagah tur sakti sajabaning kasep ngalempereng koneng sanes muja tur muji. Tapi memang kenyataan Dewi Keningan hate leutikna tangtos naksir. Wah, ulah sok kajejeroan aing ngomong teh. Kitu ayana. Sanajan kula ngabandungan henteu henteu deukeut, tapi jauh, tapi kula bisa nyaho. Nyaho mana anu bogoh, mana anu geuleuh. Oh, kitu ieu teh. Bener. Janten 3 dinten ti ayeuna kaula bade nyiapkeun kareta kancana pangsaena pikeun angkat ka nagara Jati Kameling. Nepangan Ratu Nyimas Dewi Keningan urang sadayana ulah isin-isin ngebrakeun paniatan patekadan pikeun menta tulung ka Nyimas Dewi Keningan. Waduh, rada lemah ye kula amun kitu teh. Teu kenging kitu, coy. Eta mah teu asup banyol. Nah teh teh. Hilap. Rada seunina calung ieu teh. Jadi 3 poe ti ayeuna geus kudu disiapkeun. Deal. Sumuhun Gusti. Pami kitu kaula bade undur diri heula. Bade mengker heula ieu ngupingkeun aya warta naon deui nu katampi ka nagara urang ti nagara deungeun. Sumuhun. Mangga. Kaula ge keur nginget-nginget naon yang biasa Dewi Keningan ari sugan. Palamitra kaum dangu sadayana. Prabu Waringin Sungsang anu ngarasa teu bisa mapohokeun Dewi Keningan. Anu tangtu arek ngadatangan ka Jati Kameling sakumaha panitah anu jadi patihna nyaeta Patih Junta. Anu ngarasa hariwang Panji Sanan anu bakal datang ka eta pitempatan lantaran hiji raja geus kabuktian taluk dina leungeunna moal bisa dipungkiri. Panji Sanan oge bakal datang ka nagara-nagara lainna salian ti nagara Jambarwati kaasup galah pasi nu dirajaan ku Prabu Waringin Sungsang. Prabu Amarwetu anu gagah sakti eueuh nanaonan dina leungeun Panji Sanan. Tur antukna Prabu Amarwetu ayeuna anu meluk agama Islam sakabeh rahayatna ampir meluk agama Islam. Kur sababaraha jalma meureunan anu encan kabagean asup. Jambarwati ayeuna nu ngacenglek jadi hiji kerajaan tangguh, kerajaan anu wiwaha, kerajaan anu berwibawa anu dipimpin ku Prabu Amarwetu anu ngarti dina agama Islam. Beuki dieu Prabu Amarwetu beuki tarik wae dina ajaranana. Anu tadina teu bisa teu ngarti teu itu teu ieu lantaran Panji Sanan khususna jangka Prabu Amarwetu jeung patihna terus ngagemleng ti beurang ti peutingna. Sataun Panji Sanan harita ngolah tur mikeun pangarti sanajan satitik ceuk paribasana kacida manfaatna pikeun Prabu Amarwetu ayeuna. Prabu Amarwetu anu memang gagah beuki pamor wae kakuatanana jeung kakawasaanana. Lain ukur pedah dibantu ku Panji Sanan tapi pangarti Panji Sanan anu memang saeutik gedena ditancebkeun dina dadana Prabu Amarwetu anu ngajadikeun kakuatan Prabu Amarwetu teh lir ibarat namah sekian persen. Jambarwati nu ayeuna beda jeung Jambarwati samemehna. Sataun katukang Jambarwati anu sering diasupan ku para karaman jeung itu jeung ieuna. Sanggeus Jambarwati ayeuna ngacangelek jadi nagara Islam, para karaman ngarasa segan. Segan ku Prabu Amarwetu sabab jalma teu beurang teu peuting hararudang. Biasana sare tara diatur ayeuna jelas diatur. Subuh subuh keneh geus harudang sabab rek ngalaksanakeun salat subuh. Para karaman ngarasa keung. Peuting hararudang lantaran rek ngalaksanakeun salat magrib, salat isya. Kadang-kadang rek ngalaksanakeun salat-salat nu lainna. Otomatis jelema hararudang. Para karaman ngarasa bingung sabab jelema di Jambarwati teh asa eueuh sarena kitu ceuk pikirna. Di dieu hudang, di ditu henteu, di dieu sare, di dieu hudang. Nu antukna para karaman oge harita meueun asup ka nagara eta sabab jalmana anu memang terus-terusan loba ibadah sanggeus meluk agama Islam dibejaan Panji Sanan. Kakocapkeun ti hiji nagara Nagara anu dianggap leutik tapi pinuh ku kakuatan. Nagara eta teh nu ngaran Nagara Jati Kameling. Disaprak berdirina Jati Kameling eta nagara can pernah aya nu ngaganggu. Sanajan kur nagara leutik, rahayatna nu teu pati loba, ponggawana nu bisa dihitung ku jari. Tapi eta nagara teh kasebut nagara beunghar. Sabab anu boga tur nu nyicingan eta nagara teh boga warisan. Warisan ti nagara anu memang jadi bapana Dyah Lopa. Prabu Jagatnata anu geus mere warisan ka Dyah Lopa nu tangtuna. Warisan ti bangsa jin lain edel-edel anu dimanfaatkeun ku nagara Jati Kameling. Nagara beunghar, kaya, rahayatna makmur, itu jeung ieuna rajana gagah tur sakti, keur mah rajana anak jawara anu kakoncara nu ngaran si Kamile. Dina hiji waktu Dewi Keningan ngumpulkeun para ponggawa jeung para mantrina. Maktapura ngarasa heran Jabang Aruna Bajul Pataru. Ngarasa heran kunaon bet ieu raja atanapi ratu ngumpulkeun manehna tara biasana. Samemehna Dewi Keningan harita ngomong kono jadi bapa jeung indungna yen Dewi Keningan teh hayang ningalkeun kerajaan. Hayang apal di dunia luar sabab manehna tisaprak dewasa can pernah lumantung, can pernah init, can pernah apal pengalaman di dunia luar. Tangtuna keur si Kamileung henteu ngalarang sanajan Dyah Lopa rada teu satuju. Sabab si Kamileung jiwana jiwa anu ngalayang, jiwana jiwa anu tadina memang tukang liar, tukang ngalalana, nu tangtuna mere kasempetan kana jadi anakna pikeun ngalalana neangan pangalaman di piluaran. Sanggeus meunang izin ti nu jadi bapa jeung indungna oge tibah eot. Nu tangtuna Dewi Keningan anu boga niat hayang kaluar ti eta nagara ngalalana ngumpulkeun para ponggawana kaasup Maktapura nu jadi pepatihna, Jabang Aruna anu jadi panglima perangna, Bajul Pataru anu jadi senopatina di eta nagara nu gagah sakti. Dewi Keningan anu calik dina korsi karajaan anu ditaretes ku inten jeung berlian. Dewi Keningan harita pok nyarios kasadayana nu aya di dinya anu keur merbayaksa di handap dina karpet anu warna beureum anu endah katingali. Kasadayana para sesepuh, para inohong ti nagara kasup Amang Maktapura papatih ti nagara, Mamang Jabang Aruna panglima perang, oge Raden Bajul Pataro senopati ti nagara. Kula ngumpulkeun sadayana di dieu para sesepuh abdi dalem negara aya paniatan. Ampun Gusti, saleresna paniatan naon anu dimaksad ku Nyi Mas Ratu? Mamang Maktapura. Di mana? Kaula parantos nyarios sareng ama Kamileung. Oge ambu werehna kaula bakal ninggalkeun ieu nagara. Ninggalkeun ieu nagara. Punten Gusti. Nah leres Nyimas Ratu bade bade ninggalkeun ieu nagara. Teras ieu nagara teh kusaha dicepengna atuh pami Nyimas Ratu ayeuna kaluar ti ieu nagara. Mamang, Mamang Maktapura. Nagara Jati Kameling. Nagara hebat. Nu tangtosna anu baris ngagantikeun kaula samentawis. Hiji-hijina nyaetana Mamang Patih Maktapura. Isim abdi. Da Nyimas Gusti percanten. Kaula percaya Mamang Patih tiasa mimpin di nagara, tiasa mimpin rahayat. Aduh. Memangna salira Gusti teh bade ka mana atuh ieu teh? Sadayana kedah uninga. Kaula ninggalkeun ieu nagara. Nu tangtuna kaula rek neangan pangalaman di piluaran. Kacida bahayana Gusti di piluaran teh seueur jawara jawari anu hararebat anu gararagah tur sararaki. Komo tangtungan model Dewi Keningan Nyimas Ratu ti nagara Jati Kameling. Nah keluar di lagar sapertos kieu. Tangtos moal Mamang. Kaula bakal ngajangelek tur ganti pakaian, moal make pakaian kerajaan, tapi kaula bakal make pakaian kajawaraan tangtuna. Oh. Janten moal nganggo anggoan kerajaan. Moal. Sebab kaula niat pikeun ngajalajah hayang apa rakyat kaula di pedesaan. Kawas kumaha sabenerna kahirupan maranehanana ayeuna. Muhun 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 muhun. Kahartos Gusti pami kitu mah. Anu matak wayahna paman. Ayeuna Mamang Maktapura sementawis kaula di kaula ditunjuk kanggo ngagentos kaula. Salami kaula angkat, salami kaula teh acan mulih ka ieu nagara. Sumuhun Gusti, Mamang nampi kana naon timbalan ti Gusti. Upami kitu oge kapercanten nganuhunkeun pisan. Kaula percaya. Timbalan iraha Gusti bade angkat. Tina ayeuna peuting. Udih, nah geuning mani engal-engalan. Kahayang hate kula. Gitu. Mangga. Kaula jisim abdi papatih di nagara Jati Kameling kurtiasa ngabaturan ku doa. Hatur nuhun pisan Mamang. Mamang Jabang Baruna. Ulah nu Gusti. Jaga kerajaan. Raden, Raden Bajul Pataru. Kaula nun Gusti. Wayahna. Ulah aya anu bisa ngaloloskeun penjahat ka ieu nagara. Sumuhun Gusti. Insyaallah kaula oge Kakang Jabang Aruna bakal ngajagi ka setiap tempat, ka setiap juru, ka setiap perbatasan nu tangtos bakal dijagi Gusti. Syukur tina engke peuting kaula bakal ninggalkeun ieu pitempatan. Wayahna Sakabeh para ponggawa salila ditinggalkeun ku kula jaga ieu nagara. Satuju? Jaga mbak. Para mitra kaum dangu sadayana. Nyimas Dewi Keningan anu geus bebeja ka sakabehanana tur pamitan. Dina engke peuting anu diijinan ku si Kamileung kudu ini tengah peuting ninggalkeun eta karajaan. Nu antukna Dewi Keningan oge bener ninggalkeun karajaan tina peupeting jalma keur sare titibrana. Nyimas Dewi Keningan anu geus make pakaian kajawaraan, make pakaian sing sarua hideung, cucurilatan harita, awakna lir ibarat kalangkang. Curilat curilat cileng. Dewi Keningan harita ngaluncatan kana benteng anu kacida pisan luhurna. Nu saterusna Nyimas Dewi Keningan harita leumpang ngajauhan ti eta istana. Sanggeus jauh Dewi Keningan neuteub ka istana anu megah nakeranan. Pileuleyan istana. Sawatara waktu kaula bakal ninggalkeun anjeun. Ceuk Dewi Keningan harita bari ngaririt tur malikeun awakna. Curilat, belesat. Dewi Keningan anu ngablesat harita ninggalkeun eta istana sanggeus ngalieuk, sanggeus ngareret tur ngomong ka eta istana siga ka bangsa manusa wae. Dewi Keningan anu geus bebeja ka si Kamileung tangtuna si Kamileung anu ngijinan. Sabab nyaho Dewi Keningan anu luhur ku ilmu cemar ku panalar ilmu ti manehanana geus diketrukeun ka Dewi Keningan. Anu tangtuna wanoja anu kulintingan ayeuna nu keur nerek neang pangalaman ratu ti nagara Jati Kameling Dewi Keningan anu geus ninggalkeun nagara ninggalkeun tahta kerajaan anu diserahkeun nyaetana ka patihna Patih Maktapura. Dewi Keningan bebelesatan harita sanggeus ngarasa jauh reg Dewi Keningan harita eureun. Hawa anu kacida pisan tiisna, cuaca oge anu kacida pisan teu ngadukung lamun ku jalma biasa tiis cecep. Dewi Keningan reg eureun di salah sahiji tempat anu mana eta tempat teh mangrupakeun jalan anu ngabulungbung gede nakeranan. Paragi jalma-jalma ti desa ka desa, ti kota ka kota lantaran nagara Jati Kameling teh mangrupakeun perbatasan antara nagara Jati Kameling jeung nagara Galahpasi. Nagara Galahpasi anu teu jauh ti nagara Jati Kameling. Lamun leumpang ti nagara Jati Kameling ka Galahpasi teh kudu meakeun waktu 2 minggu. Ku leumpang bakating ku jauh tangtuna. Tapi lamun ku para jawara model Jati Kameling model Nyimas Dewi Keningan mah tawa ku jawara-jawara sejena. Moal kungsi 2 minggu, kadang-kadang saminggu bisa kurang. Lantaran jawara-jawara sok nganalkeun ajianana pikeun lumpat ngagunakeun ajian masing-masingna nu dipimilikna. Dewi Keningan harita neuteub seukeut ka jauhna jalan anu rek disorang teh anu can tangtu manehna nepi ka mana. Nu can apal da manehna rek ka mana initna. Dewi Keningan tujuanana hayang neangan pangalaman di piluaran kabita sabab manehanana encan pernah apal di piluaran disaprak ini di kampung manehanana baheula nu ayeuna geus tinggal ngaranna nyaeta kampung Cipancur. Nepi ka ayeuna manehanana jadi raja tur jadi ratu. Dewi Keningan encan pernah nu ngaranna ngalalana kakara ayeuna kaluar ti istana tur ngalalana jadi jalma biasa. Jadi intina Dewi Keningan teu pernah perih, teu pernah ngarasa prihatin sabab Dewi Keningan disaprak dewasa Dewi Keningan teh tetela. Ayeuna umur Dewi Keningan teh kurang leuwih 18 tahun. Can ngarasa nu ngaranna peurih. Sabab Dewi Keningan kaburu jadi raja, kaburu jadi ratu, kaburu senang, kaburu loba itu loba ieu. Lantaran kitu pikiran Dewi Keningan anu kabita, hayang jadi jawara, hayang jadi jalma nu tukang ngalalana. Matak mena izin kanu jadi kolot. Blesat Dewi Keningan harita nu neruskeun di perjalananana. Gerakanana anu lincah tur gancang. Dewi Keningan anu nangtung mancuh dina tangtunganana neuteub seukeut ka hareupna. Dewi Keningan harita kerung. Sabab katingali ku Dewi Keningan aya sababaraha urang jalma anu datang tur nyamperkeun ngadeuketan ka dirina. Dewi Keningan harita ngacorelat dina kana balik tangkal. Ngagunakeun ajian sabda pangrungu ngadengekeun jalma-jalma nu keur ngalaliwat. Tengah peuting eta jalma ngaleut ngeungkeuy ngabanaleut kurang lebih aya kana 5 urangna anu make bajuna sarua warna beureumna. Nyimas Dewi Keningan harita ngerungkeun halisna. Saha eta jalma anu ngabring ngaleut ngeungkeuy ngabanaleut dina kaayaan tengah peuting. Kadenge salah saurangna harita ngomong. Urang geus hasil euy. Ieu bebenangan urang-urang dibagi-bagi. Sabab hasil dina peuting ayeuna jelas mantak ngabungahkeun tur ngagumirakeun. Mas inten berlian geus aya dina leungeun urang. Jadi kumaha urang teh ayeuna teh? Atuh kumaha? Sabab ieu urang ayeuna anu geus meunang harta benda anu kacida pisan berhargana, inten berlian duit jeung sajabana. Lempengan-lempengan emas. Dina waktu nu sakedeung lamun urang usaha kawas kieu wae geus jelas bakal beunghar euy. Bener pisan, bener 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 bener. Terus urang ayeuna rek ka mana? Ya, urang balik ayeuna mah terus ka mana deui atuh? Ceuk eta pamimpin harita. Eta pamimpinna anu make bararaju sarua teh sing sarua beureum. Harita ngomong mani capetang na keranan. Sedengkeun Dewi Keningan anu teu ngarti kana omong-omonganana maranehanana. Anu ngomongkeun masalah inten berlian jeung sajabana. Saha sabenerna anu aya di hareupeunana eta anu keur laleumpang anu masih keneh rada jauh. Dewi Keningan dina hatena pok ngomong. Saha sabenerna eta jelema teh? Make jeung ngomongkeun masalah inten berlian jeung segala rupana. Moal kitu eta rampok mah atawa karaman anu tukang ngajahatan ka warga-warga anu tukang ngarampok. Lamun kieu eta jalma anu limaan ku aing kudu dirampok oge. Ah, benar. Dewi Keningan Agung anu boga niat arek ngarampok eta jalma nu limaan. Sabab jelas jalma anu ngaroromong bieu teh ngomong-ngomong masalah emas jeung intan berlian anu tangtu dicokotna ti jalma-jalma atanapi meunang ngaranjah. Beuki lila beuki deukeut, beuki lila beuki deukeut. Eta karaman harita runagrana. Dewi Keningan anu nyalingker di satukangeun tangkal harita ngarasa heran sebab eta jalma pamimpinna make jeung eureun sagala siga nu ngarti aya jalma anu keur nungguan. Kurang ajar. Jiga-jigana aya nu nenyokeun urang euy. Aya nu nenyokeun, bener. Sabab aing ngameu babauan yeuh anu beda biasana. Mangrupakeun minyak wangi anu genah nakeranan kana irung aing yeuh. Nah jurig gitu ieu nu bolongkotan. Nah saha? Ceuk eta pamimpinna anu ungsrak-ingsrek unyat-nyut lobah irungna. Dewi Keningan anu memang Rek ini tadi anu memang awakna Dewi Keningan teh seungit, hiji ratu tangtuna. Minyakna oge anu memang hebat. Minyak warisan anu beda jeung nu lainna mantak kaambeuna seungitna karanan sanajan ayeuna Dewi Keningan geus teu make baju. Kabesaranana hiji ratu ti nagara Jati Kemeling. Dewi Keningan ngagebeg harita. Teh lawak aing kaambeu marananana. Tapi teu nanaon. Keun antepkeun ah. Cek Dewi Keningan harita nu ngantepkeun ka eta jalma nu lima anting aringus. Tangtuna sawareh mah teu ngameueun, duka keur pilek duka keur naon. Ngan anu saurang mah jelas manis seukeut pisan ambeunana lantaran meureun elmuna oge beda. Aya naon di teh Kang? Tahan heula euy. Jiga-jigana aya anu keur ngawaskeun urang. Hei, anjeun anu keur ngawaskeun kula. Lamun anjeun jawara, lamun anjeun satria, keluar. Urang tarung jeung kaula, ulah kur ngawaskeun dina tempat anu memang hara-haraeun. Dewi Keningan harita anu tetep jempe teu ngomong saeutik oge. Teu nemalan itu jeung ieuna sanajan nyaho eta jalma gogorowokan eces jentre lantaran ngagunakeun tanaga jerona tangtuna. Para mitra kaum dangu sadayana, eta para karaman antukna laleumpang deui lantaran pamimpinna anu memang ngajak leumpang deui. Nyimas Dewi Keningan ningali eta jalma nu laleumpang anu opatan tangtu teu ngartina naon tapi nu hiji jelas nyaho yen aya nu keur nempokeun ka manehanana. Firasatna benar. Yen memang benar eta jalma keur aya nu nempokeun nyaeta ku Dewi Keningan. Barang nepi kana deukeut tangkal anu pake nyumput ku Dewi Keningan. Corelat Dewi Keningan harita ngacorelat. Dewi Keningan harita nangtung mancuh dina tangtunganana. Uukna anu panjang katingali harita diriaban katabah ku angin. Eta jalma harita ngarengkog kabeh ka tukang. Kasup jalma anu memang tadi ngomong ka manehanana. Saha anjeun? Teu kudu nyaho kaula saha. Tapi kaula nu kudu nyaho ka anjeun. Saha anjeun sebenarna? Ih, kurang ajar ditanya kalah malik nanya. Anjeun awewe. Anjeun lalaki kan? Ih, sia ditanya kalah malik nanya. Memang kaula lalaki. Saha anjeun sebenarna? Lain saha-saha. Kaula ngahaja megat anjeun. Ih, rek naon tujuan anjeun make jeung megat kula sagala? Sabab anjeun lempang pinuh kacurigaan. Curiga? Memang kaula curiga. Anjeun. Kunaon make jeung dibengker sagala eta beungeut? Hah? Kahayang kaula. Kurang ajar. Tujuan anjeun megat kaula rek naon? Serahkeun eta babawaan anjeun. Kurang ajar. Hese hese beleke kudu diserahkeun ka aing euy. Hiji jalma anyar pinanggih bari jeung teu aing teu nyaho saha sia ngaranna. Teu kudu apal. Ngan anu jelas lamun anjeun hayang salamet, serahkeun babawaan anjeun. Ih, kurang ajar. Barudak, hajar tuman di jalma dieu. Eta jalma tingkara jeleng harita nguriringan Dewi Keningan. Dewi Keningan anu tiba imut we ngagelenyu harita lamun teh mah katingali lantaran Dewi Keningan harita beungeutna ge ditutupan ku karembong anu dibawana nu tangtuna moal sidik saha sebenarna Dewi Keningan. Dewi Keningan anu ngurilingkeun paneuteup-na harita. Eta jalma baru anak buahna nu opatan ngagarajeng bari nyabut pakarangna masing-masing tangtuna di arah Mang Amang. Ngagigila nyingsieunan ka Dewi Keningan tangtuna anu teu pernah sieun ku pakarang model kitu. Sacara Dewi Keningan muridna si Kamileung langsung anu jadi bapakna. Dewi Keningan nu ngawasa ajian sakti ilmu buhun nu tangtuna warisan teu jadi bapakna. Eta jalma anu nangtung pamingpina dina hatena ngomong, saha ieu sabenerna? Ieu jalma tangtuna hiji jawara nu gagah sakti. Moal mungkin jalma biasa atawa jawara biasa daek megat ka aing manehna sorangan aing limaan tawa boga balad nu lainna. Cek eta salah saurangna pamingpina bari urat teret ka kenca ka katuhu tapi da teu manggih teu ngadenge aya nu lainna. Cop para penjahat harita yen eta jalma nu nangtung teh nu megat ka manehna hiji jawara nu gagah sakti. Ulah kudu kikituan euy, rencah awakna tuman. Cek pamingpina harita mere parentah ka anak buahna. Anak buahna senggeus dibere parentahan, blesur-blesur harita. Wuk. Senjata nu keur dicekelna mangrupakeun bedog. Anu sarareukeutna karanan harita ting belesat dina kaayaan peuting. Tapi Dewi Keningan harita anu teu gimir saeutik oge. Ningali bedog anu ting kalayang lain gancang ieu tapi lemah katingalina ku Dewi Keningan siga anu ngalayang wae eta bedog teh. Anu tangtuna gampang ke Dewi Keningan harita. Bedog kenca katuhu harita dicapit ku leungeunna Dewi Keningan. Pletok pletok eta bedog harita dak dumadak pararotong. Sedengkeun leungeun Dewi Keningan anu sabelah deui harita langsung ngepret kana dadana jalma anu masih keneh mah bedog duanana. Hiuk blak blak. Iya! Jalma nu opatan dak dumadak harita mundur ka tukang bari ting jelblag. Nalangkarak bengkang harita teu mampu nahan gerakan tur kepretan Dewi Keningan anu digunakeun ngagunakeun ajian saparapat. Dewi Keningan anu imut ngegelenyu harita pok ngomong ka eta jalma anu nangtung marupakeun jawara pamingpina anu rungah ringuh teu ngarti tur ngarasa kataji ku kahebatan Dewi Keningan. Heh anjeun, hayo geura maju jeung kaula. Lamun mung maju, serahkeun babawaan anjeun. Kurang ajar sia. Saha sia sabenerna? Teu perlu apal kula saha. Sebab lamun apal anjeun bakal reuwas. Kurang ajar. Hiat, corelat eta jalma ngacorelat. Wuk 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 wuk. Seranganana harita nu make tangan kosong nepi ka ting seriut kadenge lir ibarat pangbara anak keranan. Tapi Dewi Keningan harita anu langsung ngebutkeun leungeunna harita. Karasana leungeun anu dikebutkeun ku Keningan harita lir ibarat nyedot kana tulang-tulang sumsum balung manehanana. Eta soloyong jalma harita nyoloyong sanggeus kitu krabak Dewi Keningan harita nyepeng kana pelebah mun-munan eta jalma. Ter leungeun Dewi Keningan harita ngageter. Pelentang pelenting eta jalma langsung melenting harita. Bu jawara harita leuleus sapada harita. Dewi Keningan anu nangtung mancu imut ngegelenyu harita nyokotan naon wae anu aya dina leungeun eta jalma nu kaasup barang-barang perhiasan anu kaciri pisan hebatna tur lobana. Dewi Keningan harita bari culang cileung ningali ka eta jalma anu geus gemprah. Pok Dewi Keningan harita ngomong. Hampura, ieu barang-barang arek dibawa ku kula. Lamun kanyahoan arek dibalikeun ieu barang-barang kana bogana. Dewi Keningan harita teu mira waktu dicurelat. Dewi Keningan sapada harita notolkeun indung sukuna les. Jirim Keningan harita leungit ilang tanpa karana ti hareupeun jalma-jalma anu limaan anu keur gemprah. Kurang ajar. Aduh, cungcurungan aing alah keur mah bisul. Jalma kabeh ting garerung. Nu saterusna ting daligdeg harudang. Bari aya nu nongeng segala rupa lantaran masih asa seueul nakaranan urut gempuran Dewi Keningan tadi. Piraanan kur ngagunakeun sajurus Dewi Keningan tapi akibatna fatal ka jalma-jalma anu memang jauh pangartina di sana pun Dewi Keningan. Aneh, jalma haram jadah model saha nu bieu euy ngaranna. Aing teu nyaho beungeutna teu apal. Aduh, kemampuanana ilmu panemu jampe pamakena teh telah hebat. Hah, kurang ajar. Ceuk eta jalma pamimpin karaman. Dan dikanyahokeun paraman teh eta karaman naon ngaranna. Dewi Keningan anu ngeblesat ini tinggalkeun eta pitempatan harita lir ibarat setan anu kalaparan. Awakna anu ngangkang harita teu nincak kana taneuh bebelesatan ti Jomantara Dewi Keningan anu geus ngabogaan aji kasaktian anu hebat. Slek Dewi Keningan harita nyengcer dina salah sahiji dahan dina tangkal kai anu luhurna karanan. Panona anu beringas harita neunteup seukeut ka jauhna. Dewi Keningan harita ningali barang-barang anu aya dina buntelan. Sebenarnya ieu barang saha? Saha nu bogana jeung ti mana nyokotna? Ieu barang ku aing kudu dipulangkeun. Aing kudu neangan daerah-daerah anu ngarasa geumpeur kaleungitan jeung sajabana. Cek Dewi Keningan harita nu boga pikiran manehna rek mulangkeun ieu barang tapi kudu ka mana? Nu tangtuna manehna kudu neangan daerah-daerah nu ngarasa kaleungitan tur karanjah dina peuting tadi. Dewi Keningan harita ngacurilat deui turun tina tangkal harita awakna ngalayang clek nincak kana lemah. Dewi Keningan harita leumpang ngagandeang bangun taya karingrang tangtungan hiji wanoja anu kacida pisan geulisna dina tang dina peuting harita keur kakalayaban. Dewi Keningan terus leumpang-leumpang jeung leumpang nu antukna panon poe geus hibar harita ti belah wetan. Dewi Keningan anu nangtung mancuh dina tangtunganana neunteup seukeut ka belah wetan. Tetela hibarna panon poe ti belah wetan teh ngajadikeun jalma-jalma oge hararudang beureunan di perkampungan. Di perkampungan anu teu jauh jeung Dewi Keningan nangtung harita katingali geumpeur karanan. Sabab manehna nu ngarasa teu inget di bumi alam kasingrep aji sirep anu ditebarkeun ku lima urang jalma anu geus ngaranyahna tetela eta karaman tea. Isuk-isuk siga nu geus dibere waktu kabeh gempar sakampung eta dipeuting keneh nepi ka hudang kabeh isuk-isuk. Ting korejat, ting gurubug siga aya nu ngahudangkeun. Lantaran ningali kana sagala rupa nu aya di imah acak-acakan. Salah sahiji na di imah jalma anu memang kasebutkeun jugala. Boga itu boga ieu. Harita ngarasa kaget sabab ningali kamarna anu acak-acakan amuradul, pakaian aya di mana-mana ngayang.